aya papatah na aya sagrupa aya hiburan anak nya mangga saksikeun upami teh acan rengse ulah waka ruwi tapi taya rencang di dieu nya bilaku sorangan nonton nah siapkeun weh biasa yang saweran teh nya tong ngaragung teuing nya mah 1000 saurang kitu nya alhamdulillah. Hatur nuhun kana segala pratosana urang saksini kuur sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sifat rahmat rahim
Welas asih ka makhluk nalaksanakeun parentahna urang Bandung anggap baduhur teu pisan jeung mahana. Kumaha salajengna kuat hirup rukun modal suci alus laku hade budi singkiran diri putaku bawa diri singa taliti nenedaka maha suci urang nampi rahmat gusti wangcep anu bagus ulah harapak papagon agama jodari kamar. Hade jeung asa sama gunakeun anu manfaat bapa guru ibu guru sadayana aya dina karido wabarakatuh. Alhamdulillah.
Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala rehna urang sadayana dina ieu saah dina ieu wengi. Urang sadayana tiasa kempel ngariung patepung lawung paaprok jonghok tinu jauh pada sunduk tinu anggang pada datang tinu tepi pada nyungsi pada negerakeun rasa kabinga rehna di reng-rengan keluarga besar SD Negeri Hiji Sarang Hiji 2. Ya, Hiji 2. Aduh Hiji 2 ya, Pak. Ya, Hiji 2. Balandongan. Dina raraga kenaikan kelas atau apa disebut samenan sami samenan di dia. Sami. Alhamdulillah kenaikan kelas di kelas 1 dugi ka kelas 5. Di kelas 5 atau kelas genep nu kelas genep panginten sejak angkat meraskeun dina raraga nyiar ilmu ka tingkat-tingkat kelas 7. Bante naik ka kana jamu. Tong naik ka jamu, kemuntes libur naik. Ya. Urang doakan ku sadayana putra-putri urang murid di SD Negeri Haramana kanusa sareng bangsana sing pinter, sing sager, sing bener tangtos di sakola mah dididik kana kabeneran. Amin. Gitu. Janten supados urang gaduh murang kali anu saleh, murang kali anu pinter teh tah kieu carana di sakola weh. Balik di di sakola BPKB ameh pinter pada anger jadi kabalinger nah akhirna ya. Oh da perlu di da perlu na tapi ka hepak parbaya teh si kuring dina waktos ayeuna kalintang bingah kamarwa teh suteu bingah na ka giri-giri anu tisuklat tisiklutna pada datang pada nusuk ka ieu patempatan seja nonton sasarengan jagabung sareng urang Bandung. Waktos ieu simkuring kasarengan nya teu kasepuhan salah sawios guru simkuring anu di dieu mah tos dibireut deui aya wancep tah dugi ka itu oge wancep mah abdi oge terang ya wancep teh di dieu teh sanes jalmi samania sanes mangsa ukur kakenal ku urang dihukul abdi di soreang di Bandung sadayana kenalin ka wancep margi anjeunna oge sami salah sawios tokoh seni. Balihan anjeunna sering gabung sareng ngering-ringan di keluarga besar Giri Harja. Sasarengan wancep. Kalareserah Bandung insyaallah panginten ka payuna mah sadayana ge pilih bade arara mang hayu ngiring. Urang pisik. Aduh. Bagia pisan Gusti nu agung. Ibu. Urang semangat sih suantena. Teraskeun. Lanjut. Lanjut. Sarana nyut. Nah, sudah. Tungna nyut. Saya mau panggilan khusus ka keluarga besar SD Negeri Hiji Sareng 2 Balandongan, ka hatur karengrengan ti Pak. Khusus kaum para guru sumuring. Atur nuhun sadaya. Setiasa cepatkeun hiji-hiji. Kami abdi ngabsen sadayana. Sadayana wargi, sadayana guru-guru mari kudu bina atas ibu. Mending dipukul ka sadayana. Saura wancep bade ngiring kaul aya na teh. Bade ngibing, bade ngahaleula. Bade sasalaban urang-urang Bandung. Daya cinta pangabisa pikeun nyora kahirupan alam dunya kawajiban urang salah ku muridna ulah pohon jasa guru baheula. Ibu Rama barokah di guru gampang rasna kawajiban urang saat umur kita
Tak kurung aja nunggu
hati-hati tridim. Misalnya tubuh hati dari bawa tidur itu. Tuh, jadi bukti tinggali.
Nah, eta nu cara nambah heula nya. Nah, eta anu lahir ku paraji teh kitu. Benten jangan nonton. Hoyong kodan ka ciri. No, panaroto heula. Dikeresakeun nya na, aida. Aida tang urang tadi urang balik pan urang dieu mah. Kuring kumaha? Kurang kumaha kasepna teh. Kurang kumaha kasep, Mang Adis? Sora alus. Sora alus. Dedeg sampai rupa hade. Lu gorengna sapa tungkul murah. Tapi anger begitu nyanyi rasa gitu orang kan anger HP-na di sarapuan. Tapi begitu ieu datang nini-nini. Buah ieu nini-nini lain nini-nini samanya. Buah-buah ieu anjing kan. Hey, tegen gitu mah nya sakola atau sepuh gitu. Mani mah ajengkeun kemaotan. Emang aya? Aya, aya surat ngajengkeun kemaotan. Aya, aya askes kit. BPJS teh teh kagak ngobong ajengah. Duh, gusi yuk. Kemana tuh, Mak? Kebetulan gak bapak keamanan, gak bapak hancip. Disungguh partisipasinya, iya nunggelo panggelak tuh. Weh! Asa ku jali ikatnya, gusi. Aduh. Harap, harap. Segala di gemol, kahana pake senal sapi. Cek. Cek. Sada. Tes. Kudu marek ditukerkeun jeung naon sate jeung naon sapi cek satu cek satu angkat aya naon datang ka dieu teh ujug-ujug teu gugu ari mana aya anu ngonang ka dieu teh kumaha ieu teh naha kasurupan lain le macan mah dengge dor darup sora bae tadi mah opening keur bubuka sora eta mercon naha opening teh opening bubuka pembukaan ah. Oh. Di sumur pas mandi opening. Opening samping sarung. Kurang wajah sarang orang desa Diana. Ku gitu nak mudah-mudahan patepung masing jadi untung patepang masing mau baca. Pada kan silang ku geget atau istilah sana yang bisa oke insan kemantan. Amin ya Allah ya Ruang A. Amin. Sarang SD Hiji, SD 2. Balanongan. Oh jadi SD Hiji, SD 2. Balanong. Balanongan. Tah sing cirini SD ieu mah peduli kana sini Sunda ngawanohkeun ka murid-muridna tah salun teh jiga kieu. Kapro ka SD Hiji ka SD 2. Jadi le sekolah teh aya 2. Aya 2 SD Hiji. Ayeuna dina urang teh dina rangka kanaikan kelas kelas 1 juga ka kelas 5, kamu kelas 6 dina leuwih ieu teh perpisahan. Oh. Samenan murunya. Samenan. Mau zaman mama ho. Karena mau kongsi sekolah. Tidak mungkin ada banget kia sekolah. Tapi kadi nguh ku calon ku masek di Bandung. Tah gitu. Kuk itu nak ma datang ke dia urang teh mungkin pangga bisa ma. Keur nyontohan barudak murid SD Hiji SD 2 anu di dia noe di Balongan. Ma bisa naon. Di antarana dina alat wanita wena kesenian. Sabana bisa mama. Nyalu? Bisa. Kenal? Bisa. Kecerek? Bisa. Nyuli? Bisa. Mau kayam? Bisa. Ulah gregup pakawean mah oke dilarang ku agama jeung dari agama. Aya bapa polisi. Da mana? Pokona teu nyaon teu menang nyontoh teu balik. Tara paling hayam? Tara le. Tara mabok? Tara. Tara gelut? Tara. Sirik? Tara. Bidik? Tara. Jahil? Tara. Kaniaya? Tara. Sholat? Tara sholat. Allah! Gregup! Ari tarsok teh aya tara aya osok sedengkeun salat teh kawajiban ka umat Islam. Wajib teh salat mah. Yakin salat teh wajib. Zakat wajib. Puasa wajib. Ziarah ka Arab wajib. Tulung anu butuh wajib. Ngalang anu susah wajib. Merokok sampe wajib. Kaum sagala di wajib bisa emong ke orang dieu. Ya kunaon ya? Bebas lah guma. Lamun apa mah teu apa mah diajar jadi MC heula. Oh MC, oh kok siap. Aduh, dia mau pakai molahan nih. Ya Allah, ya Rabbi. Bejakeun. Tepangkeun ka urang dieu sadayana, rakana almarhum Pak Haji Darso, wau ku Hendarto bari ngiring dina. Wau ka? Wau ka? Siap. Ma MC, ma MC. Bejakeun ku mah wau ku mah ngiring kaul. Nya, nya. Wartoskeun ka kepala sekolah teu kedah dibayar wau ku mah. Samaha. Mana? Bilih kepala sekolah aya imutan bade ngongkosan teu kedah. Oh kitu, Le. Partos teu kedah. Mangga.
Wau koma teh wagah artos ahit. Kumaha? Teu kedah. Teu kedah, teu kedah. Oh, mangga, mangga. Mapi deh, pindah toh. Siap. Bade ngiring nyanyi euy mah sakedah. Wau ko teh. Wau ko mah. Sohon, sohon mangga. Pilih aya ka eputan ka tengah sekolah. Bade mantau ka mana, Pak? Bade ka mana? Lain balik-balik abangnya mendingan nerek nyanyi iya wau ko. Terus kolot pada berat pada kering darah. Ike mah jadi naon MC duet Ike Rika Rapika jeng Uko nyanyi duaan. Oh Marika Rika Uko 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 mending hidung. Yes. Ulah mah mawa kana fisik pamali bisi eno kasinggung. Sabab urang mah hiji kabagjaan hiji kareus teu urang sunah mah disebut hideung teh. Lamun di dieu hideung teh basa Indonesia naon Bu? Hitam leres hitam. Ayeuna saja tumaros ka ibu-ibu mugi diwalar ku murni anu ikhlas. Ku hate anu ikhlas ibu mending keputihan mending kehitaman. Oh, mending kehitaman. Anu hideung mah loba nepi ka resep. Apa dodol garut ka sohor tapi ka ayeuna. Nya, rupana hideung amis rasana. Jalan aspal hideung manfaatna gede. Lamun dangdut hitam manis, heuh. Abadi tapi ka ayeuna. Kumaha? Contoh hitam manis, hitam manis. Ya, hitam manis apa darah tajam, padang tajam. Benar dangdut. Eueuh dina kamusna, peot manis, peot manis. Peot mah tiga kieu we geus kolot. Aya le lagu Sunda contoh. Cutrai kajalan mah disuratkan ku akina malawan kok noglini nolsoa Allah kagak noglini anu hideung nukia bambung hideung ha bambung hideung ieu penyanyi lamun bambung hideung lamun tebur bar pada nyawer bambung hideung bur bar pada nyawer ba bener betul oh dina kamus katanya ke guru bangga bunga peot. Oh, ya bener. Mata ulang aina kana hideung mah. Babah. Putan, putan, putan. Saha urang teh? Uko. Beres. Nya. Hayu mah. Rika. Si. Uko. Beres. Rika. Bapak itu nih. Boong memang ada ngesok. Boong. Sian. Assalamualaikum. Ya. MC masak sate kudu bor wibawa. Oh, bahasana bener mangnya sate. Assalamualaikum. Isir jauni aya nu maot. Jadi kumaha lamun dina korup-korup itu bisa bahasana juga kitu. Sabar kumaha MC teh? Oke. Oke, kok. Hadirin yang berbahagia, dalam malam ini kita akan dihibur dengan artis yang datang dari kota Jakarta. Artis nama kita? Lah, itu lah aja. Cipicung, anu sobat banjiran. Lah, itu lah aja. Cipimitin aja, jual MC, weh. Nyebingung, manggil saha. Oh, kok mati Cipicung, ayana teh. Oh, berarti kok MC-nya MC Sunda. Tetap tadi nyari was doa. Contohan, bis kermak. Kermak? Kok bahasa Sunda aja, man? Sok. Hadirin sadayana bagi tindina wengi ayeuna urang bari disarengan di reueuh ngalangkungan artis anu teu tibrik di daerah Bandung. Urang kasakeun waktos kanggo ka Kang Uko Hendarto. Kitu. Ah. Siap kok. Sana oke oke nini. Kumaha? Lamun dek make oke oke hadirin sing lihat kitu sabenerna bari hadirin. Uko Hendarto kocak nengat tiga modal. Tadi cek abis kitu. Contoh, maksudnya ini oke, ayo bawang tuh. Maaf, abang. Sekali deh, contoh. Oke, hari sekalian kita sebenarnya buat kehadiran. Hugo Hendarto. Oh, siap. Sampai lebih daris. Kota Kemang Bandung. Nah, itu kurang oke. Oke. Ya. Oke. Sopanan pakai toko seni. Baik dah, uko nak aku. Hanya kok, aku mau menggaringin ku dulur. Dah, udah pepotongan kui. Pepotongan, pepotongan. Cek satu. Sok ah nyanyi ah, mas sekali orang sekali. Duet. Tepuk tangan buat Rika. Tepuk tangan buat Uko.
dong. Bukan. Cacat rintitan kita parawan ngujer rumah tangga eta parawan. Dia kudu kitu tadi eta mah dikitu kata-katana atuh jar rumah tangga geus parawan karena tuh di rumah tangga geus kawin geus parawan deui nya geus peta parawan eta mah nya jadi geus parawan eta ojang nu tacat rapitan eta parawan jenggot tinju sadunia geus parawan edan jenggot tinju sadunia geus parawan patinyu Parawan. Namun petinju mah upami ngapungkur. Jago tinju sadunia Muhammad Ali. Nya bener Muhammad Ali. Nah eta we. Moyang anu tacan rimitan eta parawan anu sok paling kalapa Muhammad Ali. Edan mah maneh we edan mah. Maneh kita mau mandiri bangsa kalapa. Masih banyak urang nyarengan urang dieu teh urang dugi ka tabuh 5 tos aya di Bandung. Nah, cara teh ka tabuh 5. Nya urang ke sarare di Bandung. Oh, tah kok kituna kulantaran di onang ageun calung, urang mah geus sia nolong Kang Kosong, ayeuna urang kana hariling calung deui. Tepuk tangan lah, Bu. Iya. Kembali ke tahun ini. Yo.
khusus tangga kesembuhan cenah ieu. Naik dua liwat ke dua liwat. Beli hayam, beli hayam masak talea. Urang balandongan sadayana di parabahan, di parabahan Ah!
cina jalan raja. Luar jalan raja. Do
tapi cinta bisa piramu. Saat Pak Oke, Pak Ijah, Bari, Semalang Bina lagu, Bina album, Majina, Bari Pak Oke. Jaman kala, sasak cupang palatara,
cinta pun jeung manehna cinta mimi tunukeuna ese pohona kami hati hati sugal Silat.
Lamun ieu ngitung mah jongjong silat. Antam-antam. Satu di empat. Silat, aa silat. Satu aa kawewe. Nya neng. Aci, amu. Hiji tonyok dua siku, tilu jamret, opat tajong. Latihan heula sama yang dikenangan. Antam-antam. Satu di empat. 5, 7, 8, 9. 17, 18, 19. Hormat! Banyak hormat kieu. Ayo bapak polisi isi. Atuh moal katingali ngahormat kieu mah. Di mana-mana ge kieu ngahormat mah. Jap. Sok ya. Baik geus apal. Mang Pele kenangan. Itu tukang kenang istirahat. Teh salah gong aja. Wah, goreng gongna. Urang ganti gongna gong ponok bae. Gong ponok. Baik, nya bakat yang gua mah kurang apa. Tapi mah mal kaduhu. Mal amak. Moal. Ya, kurang kenal sok mah didinya. Mun cek urang pak tuba, kepak dodikeun, mah hormat heula. Siap. Pak tuba. Kepak dodikeun. Gitu. Tong amak ieu gongna ponoknya. Ponok. Heh, bisi geus naon mah gongna teu geunaon ponok. Jadi amak-amak ka urang perjanjian ieu. Pak tuba. Kepak dodikeun. Aslinya apa kau orang? Gong apa lagi? Baik. Ya. Asli. Mal emosi. Demi Allah, demi Allah. Ya. Pak tuba, tuba, tuli ke. Ya, gitu mal amok. Aku le. Sumpah mual, mama tak boleh amok. Ya. Pak tuba, tuba, tuli ke. Tiga, tiga. Baby sister? Ya, oke. Okay. Sorry, sorry. Sorry. Tingkong, ting. Baca kali ya kalau lulus. Siapa itu contoh kan? Ya. Bang, siapa hari ini siapa? Mun terkira luyu apuntan gitu nya. Ima tapi si burang rai. Pak Uba! Dua! Jadi ke! Satu acana Pancasila tiga payun kencobi pengyarat dan cahaya yayi. Bersih ya cai yai tatos ditambi yai kada bening cai teh teu amis teu haseum kuat tawa simpen atuh yai nyungkeun anu panut ka kepala sekolah geuning ieu mah anger keneh atos diisi perjanji mangat nuhun cing tapi kapalih ditu duh sakedik teu yai mangat pilih lebat angin ti simpen mohon mohon sakedik teu atuh mangat yai atau saya nama sumpah cekap cekap mangga tuang saran plastikna kurang simpel dia pilih dia burkeun kana hulu mangga payun mangga payun sieun patung blang dong pak tedi ke bang pak tadi pong nah kitu kenang teh bae oh, sorana kudu robah deui. Bapak ada mau, bapak ada mau juga. Timbang, nah itu. Oke. Okay. Ya, Pak Kubang. Coba, duding ke. Bang Bung Hida. Siap, oke. Okay, ya. Siap. Tepuk tangan kohol para penonton, tapi sepak ulang, mohon kohol SDG, SD2. Pak Kubang, coba, duding ke. Las, bapak ada mau, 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 bapak katimbo menerimbang, bapak dong, ku. Bapak katimbo, bapak katimbo menerimbang, bapak dong, ku. Bapak katimbo,
Bapak kan ibu menikah, bapak tuh kubah. Gelo emang nih? Masih kurang kita di gong lah pono. Tegena gong pono. Tegena gong pono. Gong lu panjang ah. Yang panjang? Oke. Okay. Ngomong tadi panjang gitu. Beda dengan Prayu. Pak kubah. Dua. Dwingke. Awas. Bawa katimu. Bawa katimu patuh limbang. Bapak toke. Bawa katimu. Bapak katimu patuh limbang. Bapak toke. Bapak katimu. Bapak katimu patuh limbang. Bapak toke. Bapak katimu. Hayang kumaha? Aa, satu sila. Neng, kenal. Bapak ketimbang, bapak tiba-tiba. Bang, dongkeng. Geng, genep kali bagian orang mah, gong na. Kuku. Saya tak duitnya simpen, ewa diminta kalau duit. Duit mah kurang kumaha. Main, mana itu umum yang batur? Gawang. Duit bisa kuat. Di HP satu itu. Oh. Buka rawas mana makai tuh? Tak timbang, timbang tu tingtong. Telat tu. Mana? Telat tu kenangan kayak air bubuk, air kenang dijual siapa? Oh, kurang langsung ke bapak timbang, bapak timbang. Oh siap. Ini bejaan tadi ya tuh. Mau ngajar dong gue. Jadi orang bentuk hukum. Tak timbang. Timbang. Bunding dong. Kati dong bang pak. Manya sedek kati dong bang pak. Bapak kati dong bapak kati dong. Jadi tegas. Manya hasil kati dong bang pak. Gua edi sih ya teh. Oh salah. Tepat. Saya salah. Oh kita tetap. Sudah dipotong weh, yang gaji saya pernah nafas ya. Oh, siap. Tumpak tumpang. Tumpak tumpang. Tung salah, cepat ya. Bapak jungkat di tumpang. Bapak kata itu. Jadi carekan. Biasanya. Bapak kata itu, kata ya. Harus salah, doi. Ayo nak. Hah? Ayo nak. Ya. Tumpak tumpang. Tumpak. Tunggu ke kati pong bapak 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 tumpang tumpang tunggu ke kati pong bapak bapak kati pong bapak kati pong bapak kati pong bapak kati pong Bapak katimpong, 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 bapak Manya teh nyawa era masa urang. Tapi ya kak mak. Kau manya perlu disuaikan. Mak tinggal ya, mana mana kita. Mak mereka. Dapat guru tak tu dicari iyo lah guys. Nok itu IQ nya bagus. Berarti mana kak tinggal nak? Mana mau kerja hidung, pakai baju hidung dari belakang. Dari sah kak guru, salah mana yang pakai baju hidung? Coba pakai baju kia, cepet. Bapak katimbang, bapak katimbang, pak tu timbang. Tumpang tong kung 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 bahasa Cina mah goban gocap goceng lamun loba teuing goblok pieur kitu mah kung kasakan nitipnya we gong nang alus sip gelap kepala sekolah nggak nyawer demo upah itu nyawer di jatuh nih ngehambat bagi pak kepala sekolah jatuh mana ya
tuh kumaha tos pensiun tuh mungkin hiji. Kelah ya, pergantian ya, umum pada nyawer itu teraskan atau upah minta pada ditutup. Sosok gongnya sih lo mak? Gongnya seperti ini. Mentas 1000 mana? 12. 12 cuma. 12 nonton. Siap. Kelas gongnya perlu naik karena boh. Kacipta ke sekolah mana beras. Lah, nanti itu mungkin. Mak, orang mak. Isin istri mah kada iya belas sopan santun jalan tip pak tumbang tumbang dedikeng kelas bawa kacingkong bawa kacingkong atau ngibang bapak dong keng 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 atas 12 ha lele kagok le kagok kumaha sarebu we urang meminta baik duit sopek rumahnya kabe sarebu gong sarebu gong sarebu gong gong di Bandung mah sabong 50.000. Keun bae ke balitungan mah di imah di Bandung tong di dia tong duit urang geus sesepet ka di dinya. Menta 1000 bohong. Mangga tu gelo. Aduh. Pak Uga. Coba dedikeun. Kuas. Bapak katiko, bapak katiko patung ibang. Bapak tong Oh,
Thank you.
Thank you.